Wajar lintas gunung yaya wajah ala bainakum mawadata warohmah anwartosnya inasa parina tanda-tanda kekawasan Allah teh Allah teh nadamal amin anwalakulakum min angkusikum ajwajan jatan ngadamal jodoh jantan kapungkur di loh mahmud diciptakan entawis di istrian serapi pagetan min angkusiku jantan teh gusti Allah teh ketika ngadamal jang hari tak Allah teh di jang hari teh terus didamal neng kita itu teh min angkusiku teh min jinsiku. Jadi hakikat nama jami anika teh eta teh asalna di pepegetna di pojokna gitu. Jadi lamun aina jang hari nikah ka neng kita teh kami teh min jinsiku min jinsiku teh min angkusiku teh min jinsiku tina badana jang hari ibarat Siti Hawa kawitan teh tina badana Nabi Adam. Sadayana makhluk ge kitu. Janten hakikatna jami teh didamel sepaket-sepaket. Janten upami jang gitu. Ulah aneh ayeuna nikah hiji urang Purwakarta, hiji urang Ciremet. Da ieu teh geus didamel ku Allah sapasang baheula. Cuma ieu mah takdirna tepangna ayeuna ditakdirkeun ku Allah. Janten ulah sakieu. Aduh abdi gaya menangkeun si anu menangkeun si anu dari jorba kami geus dijieun ku Allah sapasang gitu ku Allah geus dijieun baheula di lomah gitu pokona mah nikah ka sae wae eta geus didamel ku Allah baheula metak lamun pijodoan mah pijodoan moal bisa diumum da geus ku Allah dijieun dipasangkeun baheula di lomah gitu tah. Dan kesimpulan nama ya teh tak syukuran ka Gusti Allah dina dinten ayeuna sakuma baheula didamel di loh mahmud ayeuna biasa tepang ditakdirkeun ayeuna mensyukuri ka Gusti Allah ditepangkeun anu sajinus min jinsikum min angkusikum teh min jinsikum gitu atos eta nu kahiji nu kadua kunaon mah teh nikah dina tungtung ayat litas gunung ilaiha wajah ala bainakum mawadata warohmah supaya menjadi sakinah hari sakinah teh tenang mawadah warohmah kasih sayang jadi jang hari karunya ka neng kita karunya ka jang hari itu sifat mawadah warohmah tapi naon ciri-cirina sakinah mawadah warohmah lamun ayeuna jang hari soleh bertanggung jawab teras neng kita solihat turut ka jang hari eta teh mawadah warohmah lamun pasea wae mah pararea omong henteu tenang eta lain mawadah warohmah jadi mawadah warohmah mah jadi tenang tenang tentram naon tujuan urang nikah rek ningkatkeun ibadah ka Gusti Allah supaya urang loba rezeki sabab jeung Allah utlubu rizqo binikah. Jadeun ari loba rezeki mah kudu nikah heula. Aya paribasa moal aya bujang beunghar. Usok jadi kudu kawin heula hayang beunghar mah. Insyaallah yang hari jeung neng kita bakal baleunghar. Amin. Diduakeun si baleunghar nya. Sing loba rezeki nanti Allah sing boga turunan anu soleh ibaratna leuwih ningkat ka ibu ramana sing leuwih bageur gitu. Kesimpulanana mudah-mudahan doakeun urang-urang sadayana ieu pernikahan teh sing nepi ka samaotna ulah diarangeus nya anu kadua sing bareng jeung sing kuring sawareng leuwihna lebet ka surga Allah. Amin. Mudah-mudahan sakali deui barokah leuwih laka wa jama'a bainakum fi khairin
mudah-mudahan diberkahan ku Allah, rezekina dilobakeun nya, umurna dipanjangkeun, disehatkeun, simboga turunan anu saleh. Amin. Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Subhanallahi rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala mursalin walhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Adi teh diareosan ku Pak Haji sih.